zaman sekarang kita harus betul-betul bisa memilah mana yang harus jadikan kita teman, mana yang jangan jadikan kita teman. Kita harus memilah berkumpul. Kumpulan mana yang harus kita datangi. Majelis taklim mana yang harus kita hadiri. Zaman sekarang ini, aduh bahaya. Kalau kita salah masuk, waduh bahaya. Salah masuk bisa bahaya. Judul nama majelis taklim. Kadang-kadang di dalamnya bukan majelis taklim, menanamkan kebencian kepada para wali Allah, kebencian kepada ulama Allah, menjauhkan hati kita untuk mencintai para kekasih. Hati-hati, zaman sekarang ini terjadi. Ya, jangan sembarangan kita hadir majelis ilmu pada zaman sekarang. Harus hati-hati, harus hati-hati. Kemudian wa kadza idza khafa al-wuqu'a bi syubhatin aw fi haramin aw lidzaka mumatsila. Pon kitu deui nalika inggis ngadahar subhat. Juga seperti demikian diutamakan uzlah, artinya menyendiri atau menjauhi kumpulan-kumpulan yang tidak baik, teman-teman yang tidak baik, ya, ketika takut memakan barang syubhat. Apalagi yang haram, sumawana haram jeung sabangsana nu jadi celah. Kalau kita berkumpul dengan dia, berteman dengan dia, kita terjadi melakukan perkara yang haram, tinggalkan. Jangan berkumpul dengan dia, jangan berteman dengan dia. Jika kita berteman dengan dia itu terjerumus kepada barang-barang yang syubhat, apalagi terjerumus kepada barang-barang yang haram. Ya, hati-hati. Wal ikhtilatu binasina fi jum'ihim wa jama'atin aw nahwi dzalika fudila. Bagaimana sekarang bercampur gaul di dalam Jumaah, berjamaah itu bagus. Kita sholat berjamaah, sholat Jumat, ya. Tapi adi campur jeung batur dina Jumaahna atau berjamaah jeung bangsana mah punjula sae, bagus. Hadza liman bil urfi yaqdiru ya'muru anil manakri kadnaha mutahammila. Campur gaul itu bagus, ya, bagi orang yang bisa amar ma'ruf nahi munkar. Jadi ladang amal tuh. Mun urang rek amar ma'ruf nahi munkarnya halus campur gaul. Ningali nu salahnya omean dengan cara yang baik, yang benar, ya, amar ma'ruf nahi munkar. Sabron ala kulli ladzi la yaghlibu fi dhanni isyanu bi mahafila. Sabar nandangan karipuh ceuk ingetanana henteu kalindi ku dosa dina tempat kumpulan. Ya, kalau kita bisa mampu untuk amar ma'ruf nahi mungkar, sangat-sangat baik ketika kita berkumpul melihat kemungkaran. Melihat kemungkaran kita ingkar dan kita mencegah akan itu kemungkaran. Tentunya ketika kita amar ma'ruf nahi mungkar, di situ ada ujian, ada tantangan. Ya, kalau kuat silahkan. Gitu. Tapi kalau kita malah terbawa, lain ngereunkeun kamungkaran, kalah kangilu jadi ngalakonan wayahna eta mah ulah. Ya, kira-kira urang kapangaruhan mah jadi ngaco, ya, jadi salah. Tos we kantunkeun. Ngan lamun urang bisa ngarobah eta kamungkaran, sae urang nya robah eta kamungkaran dengan cara yang dibenarkan oleh syariat. Ya lakin yaqulul ba'du min mutakhil fudala uzlatu zaman mufaddal. Tapi ngandika sapali alim mutakhirin uzlah di zaman kiwari eta anu afdala. Tapi sebagian ulama mutakhirin, ulama-ulama sekarang, ulama-ulama yang mutakhirin, bukan yang terdahulu, yang akhir-akhir ini mempunyai pendapat uzlah pada zaman ini lebih utama. Lebih utama uzlah pada zaman sekarang. Kenapa? Karena ya lebih banyak kemadaratannya daripada kemanfaatannya. Kumpulan-kumpulan, coba cari kumpulan-kumpulan yang penuh dengan kemanfaatan. Sudah sulit ya sekarang, kecuali di majelis-majelis ilmu. Adapun di obrolan-obrolan ngararaco ngobrolna. Ya. Maka berpendapat sebagian ulama mutakhirin uzlah di zaman sekarang adalah yang lebih
utama. Idnadirun haqqan khulu mahafilin an hubatin fadli nafsika akhilah. Mengapa beliau mengatakan lebih utama uzlah, menjauh dari tempat-tempat yang tidak baik, dari teman-teman yang tidak baik, ya, dari lingkungan-lingkungan yang tidak baik, karena langka pisan suwung ririungan dina dosa nu dibenduan ku Gusti Allah taala. Cik sok naon nu diobrolkeun lamun urang ruang riung, ha? Lamun urang ruang riung ngobrol naon nu diobrolkeun? Pabaliut, Pak. Apanya pabaliut, leuheung lamun ilmu, ya ngobrolkeun batur. Tungtungna ngupat, tungtungna ngahina batur, ngagogoreng batur. Tak lebih bagus ya. Kusabab kitu timbang-timbang bae nafsu anjeun na alus campur na hade nenggang carek akalan. So kowe timbang-timbang. Timbangkeun ku ilmu ieu teh kuring teh alus ngariung di dinya teh atawa henteu. Kuring teh alus rerejeungan jeung eta jalma teh atawa henteu. Kumaha ditimbangna ku ilmu. Dia li manfaatna. Lamun urang sabada ngariung di dinya teh tambah bager tambah bener tak terluikeun. Efeknya ngariung dirinya dia tambah kacurut ya, tambah ngaco tinggalkeun gitu. Harusnya di ririungan oge aya aturan-aturanana. Ulah sagawayah ririungan ya. Aya ririungan nu kedah urang ngariung, aya nu ulah urang ngariung di dinya. Tinggal ku urang pariksa kamangfaatanana jeung kamadaratana. Lamun memang di dinya ngariung di dinya teh urang teh tambah bager tambah soleh, tuluikeun ririungan di eta tempat. Tapi lamun udang didinya ngariung didinya teh tambah jadi kacau kieu pikiran hate ruksak wah geus tinggalkeun riungan eta. Berarti riungan goreng. Ya, dari riungan anu sae mah nu matak ngubaran hate jadi bager jadi bener akhlakna janten sae da eta riungan anu sae. Eta diantara naon wasiat yang kedelapan agar kita menjadi kekasih Allah, menjadi pilihan-pilihan Allah adalah uzlah, yaitu menjauh dari makhluk yang mana yang tidak baik, kumpulan-kumpulan yang baik. Uzlah, mata kita uzlah dari melihat yang haram kepada melihat yang baik. Ya uzlah orang, uzlah karena ningali kitab, ya. Mata kita dari yang melihat yang haram, uzlah pindah, ya. Menjauh daripada melihat yang haram, mendekat kepada melihat yang wajib. Ucapan kita pun seperti itu. Semua ya diatur oleh agama. Jadi wasiat ke-8, jangan berteman dengan orang yang suka menghambur-hambur umur, tidak dipakai ibadah. Jangan dijadikan teman ya orang-orang yang tidak peduli terhadap agama. Al-Imamul Haddad mengatakan radhiyallahu anhu, fa inna man khalata qauman wa 'asyarahum ahabbahum daruratan. Jadi kalau kita berteman, cari teman yang betul-betul berpegang teguh kepada syariat agama. Ya, bukan yang meremehkan kepada perintah agama. Cari teman yang betul-betul dia itu memperhatikan, mengutamakan perintah Allah, perintah Rasul. Ya, cari teman yang seperti itu. Jangan sekali-kali kita menjadikan berteman, ya, menjadikan teman kepada orang-orang yang meremehkan terhadap perintah agama. Ngalalawarakeun karena perintah agama. Keur mah urang teh sok ngalalawarakeun karena perintah agama. Duh leuwih rerejeungan jeung nu tukang lawarakeun atuh katepaan beuki pageuh we lalawara teh nya. Keur mah lalawara urang teh jadi tambah deui lalawarana teh nya gitu. Itu dah eta bahayana rerejeungan jeung nu teu sarae. Usahakeun rerejeunganna jeung nu sarae. Jangan jelema nu cinta ka Rasul jadikeun tabatur urang. Ngarah urang tambah cinta ka Rasul. Jangan jelema nu cinta hatena ka Allah jadikeun sobat ku urang, jadikeun guru ku urang. Ngarah urang kakait jadi cinta ka Allah gitu kudu. Kartos. Dulu ya salah cinta. Cintana ka jelema nu ahli maksiat tungtungna urang kabawa jadi kabawa maksiat. Itu kade. Ya.
Jangan jalma-jalma anu benar-benar cinta ke Allah, cinta ke Rasul, anu ngahirupkeun sunnah Nabi. Jangan jadikeun batur urang, jadikeun sobat urang. Jangan jalma-jalma anu hatena ngewa atau napi hatena bersih tina cinta kana dunia. Jangan tah eta. Ngarah hate urang teu cinta kana dunia. Di mana urang rerejengan jeung jelema anu hatena bersih tina cinta kana dunia, hate urang jadi bersih ka bawa gitu, ka baut. Nya ka baut. Jadi orang hare-hare we kana dunia teh. Teu pati ting ambisi gitu. Teu ambisi. Biasa-biasa we. Jangan jelema kana dunia teh biasa-biasa. Tapi kada urusan akhirat bebeakan tah. Jangan nu kitu tah. Jadikeun sobat. Ulah tibalik. Nu dijadikeun sobat teh jelema nu cinta kana dunia. Tuh da urang teh. Hirup teh gagugulung dunia we. Eueuh deui. Bingung urusan dunia. Kusabab urangna ada rejegan jeung jalma nu cinta kana keur mah urang teh resep keneh kana dunia. Keur mah urang teh resep kana dunia tuluy babarengan jeung nu resep kana dunia. Beuki pageuh we resep kana dunia teh. Nah nya itu jangan nya pilari sok saha wae. Pilari jalma nu cinta ka Allah, jalma nu cinta ka Rasul, jalma nu cinta ka para ulama, jalma nu hatena bersih. Jangan nu hatena bersih tina gumede, hatena bersih tina hasud, hatena bersih tina ria, hatena bersih tina cinta kana dunia. Jangan jadikeun sobat urang. Cepeng tah eta jelema teh, tuturkeun eta jelema teh. Sok ngariung dina riungan eta jelema. Insyaallah orang ke kajelo kacana nya karasa agungna akhirat teh. Itu tidak urusan dunia biasa-biasa. Gitu. Pangaruh tina reurejengan gitu. Masya Allah. Fa inna man khalata qauman, karena sesungguhnya orang yang bercampur gaul kepada suatu kaum, wa asyarahum, dan membarengi mereka kaum, ahabbahum daruratan, pasti orang tersebut mencintai mereka kaum secara darurat, secara pasti, otomatis pokoknya. Urang res di mana-mana urang rerejengan jeung hiji jalma engke teh timbul resep ka eta jalma. Mata usahakeun rerejenganna jeung nu sae. Jadi cintana ka jalmi anu sae, ka canak sae. Jadikeun tah batur nu teh nu kitu nu sae. Jangan nu garap tol ibadah jadikeun sobat urang. Ulah sesobatan jeung nu kadua. Keur mah urang teh kadua. Tuluy rerejenganna jeung nu atuh beuki pageuh kadua teh nya gitu. Nah ulah paling ge jeung nu kadua mah ukur wawuh hungkul lain sobat wawuh nya paling ge eta mah jadi ladang amal soleh ajak nu kadua teh jadi gatol gitu nya ngan ulah tadi teh otomatis kana teh urang kapangaruhan rerejengan jeung nu teu sae kapangaruhan janten teu sae. Sawaun kanu akhyaran au asyraran. Jadi kata Imamul Haddad radhiyallahu anhu, orang yang bercampur gaul dengan suatu kaum, ya bergaul dengan itu kaum, pasti otomatis orang tersebut mencintai mereka kaum, otomatis. Ya baik mereka kaum itu orang-orang yang baik atau orang-orang yang tidak baik. Rek nu bager, rek nu teu bager. Di mana-mana urang rerejengan jeung manehna, otomatis bakal mika resep ka maranehna. Tak usahakeun ya campur gaulna jeung jalma-jalma anu sarae, orang-orang yang saleh, orang-orang yang bertakwa kepada Allah, orang-orang yang mencintai Allah, orang-orang yang mencintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang-orang yang mencintai para ulama Allah, para aulia Allah. Jangan sampai kita berteman, apalagi menjadikan teman ya dengan orang-orang yang benci kepada para kekasih Allah. Tepa ke ka urang bisi tepa, bisi tepa bahaya. Apalagi yang membenci kepada Allah, apalagi yang membenci kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan berteman dengan orang-orang yang tidak baik. Jangan menjadikan teman orang-orang yang tidak baik. Cari mereka orang-orang yang baik. Ya, di mana orang rerejengan jeung jelema nu cinta ka jungjunan, kita urang teh naek cintana teh jawa ka baut.
Ya, dicontohan cara cinta kajungjunan, kabawa urang teh. Nu tadina urang tara tahajud jadi tahajud. Tadina urang teh harorea maca sholawat jadi getol maca sholawat. Tah eta kusabab rerejeungan jeung jalma-jalma nu hatena cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu cinta hatena ka Allah. Anu biasana teh sok ngahare-harekeun kana parentah Allah urang teh. Ayeuna mah lain, durcong salatna teh. Gitu. Durcong memeh waktu salat geus siap-siap. Yo contohna seperti itu. Ya. Wal mar'u ma'aman ahabba fid dunya wal akhirah. Ini yang menjadi patokan. Yang harus kita pikirkan, ya. Wal mar'u bahwa seseorang ma'aman ahabba adalah beserta orang yang ia cintai. Fid dunya wal akhirah, di dunia dan di akhirat. Hati-hati. Kalau kita salah mencintai, hati-hati, ya. Kita ini akan dikumpulkan di dunia dan di akhirat beserta yang kita cintai. Ya. Kalau kita cinta ulama, cinta para wali, ya, meskipun amal kita tidak seperti amal mereka, karena ada hubungan cinta, insya Allah nanti di akhirat berkumpul dengan mereka. Amin. Dan sing cinta ke para wali tehnya, ke para ulama teh, komo ka para nabi, ka para rasul, komo ka junjunan, komo ka Gusti Allah. Sing cinta kepada orang-orang soleh, cintai mereka, jangan dibenci orang soleh, jangan dibenci para ulama-ulama Allah, jangan dibenci para kekasih-kekasih Allah, cintai mereka. Meskipun amal kita tidak seperti mereka, mungkin hanya berapa persen kita, ya, insya Allah. Wal mar'u ma'aman ahabba fid dunya wal akhirah. Seorang akan berkumpul dengan yang ia cintai, dengan yang ia idolakan. Kumpul di dunia, kumpul di akhirat. Kartos resep ka tukang doraka. Wayana ke di akhirat kumpul jeung tukang doraka. Daek. Ulah. Ya, kade tong ngaidolakeun tukang doraka. Naon ngaidolakeun tukang doraka? Ya, patak sangsara di akhiratna. Idolakeun mah para kekasih Allah, khususnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal mar'u ma'aman ahabba fid dunya wal akhirah. Seseorang akan berkumpul dengan yang ia cintai baik di dunianya maupun kelak di akhiratnya. Ya, peperihan orang teh jadi ulama, peperihan orang teh jadi wali, peperihan orang teh jadi jelema soleh. Usahakeun sing cinta ka para ulama, sing cinta ka para wali, sing cinta ka jalmi-jalmi anu so ngarah naon, ngarah ngariung jeung nu saroleh di akhirat. Nah, amin ya rabbal amin. Wallahu a'lam bishawab. Wallahil marji wal